Bismillahirrahmanirrahim. Ngajengkeun panca sapina syaratul wudu ieu dipirang-pirang syaratna wudu eta syaratun aya 10. Asal Islamu kahijina Islam watan yiju sarang kaduana hideung wan niqau sarang katiruna bersih anil haidi tina haid wan nifasi sarang nifas wa amma sarang kaupatna dina perkara yamnau anu nyegah ieu perkara usul almai kana antalna cai iral basyarati kana kulit wala yakuna sareng kalimana teu kabuktian halal udwi kana anggota badan naonna perkara yugayiru anu ngarubah ieu perkara halmaa kana cai wal ilmu sareng kagenepna kedah uninga bifardiyatihi kana pirang-pirang farduna wudu wa ala yataqida sareng katujuhna tenekat itu si jalma pardon kana fardu min purudihi tina pirang-pirang na fardudu sunnatan kana jadi sunah wal ma'u sareng kadalapan nganggo cai atau huru anu suci wa dhuhulul waqti sareng kasalapana asup waktu wal muwalatu sareng ka 10na tuluy-tuluy rida imil hadasi pikeun jalma anu langgeng hadas. Faslun nawaqidul wudhu'i ari pirang-pirang perkara nu ngabatalkeun wudu eta arba'atu asya'a aya opat pirang-pirang perkara. Al awalu ari anu kahijina eta al khariju aya nu kaluar min ahadis sabila ini tina salah sahiji dua liang min kubulin nyaeta tina liang kubul au duburin hatawa liang dubur rihun tegas nama angin au goyaruhu atanapi saliana angin hilal maningi angin cai mani. Hasani ari kaduana eta zawalul akli hilang akal binaumin karana kulem au goirihi atawa liana kulem illa angin mau mako idin kulemna itu si jalma bari calik mumakinin anu netepken itu si jalmi makadahu kana biritna itu si jalmi minal arti kana bumi. Asali suari nukatiluna eta iltiqo'u basyarati rajulin iltiqo'u basyaratai rajulin paantolna dua kulit antara lalaki wamratin sarang awewe kabiro ini anu pada gede dua nana ajna biayani anu pada hidang tanapi dewasa dua nana min goiri hairin min goiri hailin bari jente pake hahalang harabi warinu kaopat na eta masuk kubul lil adami ngaragap kubul bangsa adam au halqati duburihi atawa ngaragap kubunder dubur anak adam ribat niro hati kujarok dan palungena au butu nila asobi'i atawa kujarok jarokna ramu panangana. Barakallah.